Ini penggemar SL Media, luar biasa. Kaos SL Media. Atas gara dua SL Media. Luar biasa, Bu Haji. Turnuhun, tos peser kaosna. Ya, alhamdulillah. Bos tebu. Bos tebu. Tebu, oke. Okay. Tumarima. Kira dedeh dedeh na, kiranya anyak na, lirik ibarat kapintarku gelang. Anjun sulaya cinta, anjun midua kasih, lirik ibarat temenangkanya hati kuri. Tanah kuning, hari di kie-kie man, gerinang tu, hayang nyandung. Waduh, ayo, beres, bisa ngerayu. Tumarima, ma tumarima, karena takdir tiang widi, meren kuring, jeng-anjen, lai jodoh. Rasa maha yang ngebales kan nyeri hati kuring kamanena duku tenteine asik hei deh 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 na, akhirnya hanya asa. Lira ibarat kak pintar ku gelap. Anjun sulaya cinta, anjun bidua kasih. Lira ibarat temenangkannya hati kuning. Tanah kuring, hari di kie-kie mah gerinangku galang layu. Semuanya! Tumarima, mah tumarima, karena takdir tiang widi. Meren kuring, jeng-anjen, lain jodona. Tumarima, tumarima,
Hutang teh inget sakali deui cenah mangantona. Tumari mama tumari ma kana tasih tiang widi berkuri jeung anjeun lain jodoh. Dirasakan ayang ngabales kan jadi hati kuring kamanena. Duh, ku tengah ingin